parentah loba tatanya tate sifat Bani Israel. Diparentah ngaji loba tatanya. Ya, parentah tolabul ilmi loba tatanya. Jam sabaraha. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadzbahu baqarah. Qalu atattakhidhuna huzwa. Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah, langkung tipayun, mangga urang sami-sami manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala, di mana ku pelantaraan hidayah inayah sareng rahmatna dina danget ayeuna urang sadaya tiasa kempel ngarium paamprok jenghok patepang wajah di tempat anu mulia Masjid Hikmatul Huda pikeun ngalaksanakeun kewajiban anu rutin dilaksanakeun ku pimpinan jamaah Persis Talun, nyaeta tholabul ilmi. Mudah-mudahan tholabul ilmi anu rutin ku urang dilaksanakeun, wabil khusus ku pimpinan jamaah Persis Talun, cing janten jalan kanggo urang sadaya dihampangkeunna urang ku Allah Subhanahu wa taala dina jalan pikeun menuju surga. Sakumaha sasauran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tarikan sing saha anu menempuh jalan, ya tamisu fihi ilman, anu manehna milarian ilmu ku eta jalan, sahalallah, maka Allah baris ngahampangkeun tarikan jalan ilal jannah pikeun menuju surga. Dumasar sasauran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nembe, maka jelas keur urang sadaya rehna tholabul ilmi eta teleupas sareng keyakinan urang sebagai seorang mukmin. Keyakinan di mana urang yakin kalayan sayakin yakinna rehna tholabul ilmi teh jadi wasilah keur urang sadaya dina poe kiamat urang baris dihampangkeun dina jalan pikeun menuju surga. Kukituna lamun urang ke dina poe kiamat supados hampang menuju surga, ya,
lempang ke surga, maka di dunia urang kudu remen tolabul ilmi, kudu remen pangaosan. Janten tolabul ilmi teh lain wungkul urang narima ilmu, narima nasihat, tapi urang yakin dengan akidah urang sadaya rehna tolabul ilmi teh bekal urang engke dina poe kiamat. Kukituna sok sanaos dina kondisi hujan, ya, maka urang kalayan kedah bersyukur seageng-agengna tiasa ngalengkahkeun sampean urang ka masjid. Mungkin urang kalebet, urang sadaya kalebet jalma anu saeutik pisan di antara jalma-jalma nuliana anu berat ngalengkahkeun sampean ka masjid. Urang ku Allah dihampangkeun ngalengkahkan ia sampean soksana jan dina kaayaan hujan, di mana batur mah dulu-dulu urang mah cantang tu bisa. Ia disebat al-afiyah, ia disebat al-afiyah. Dari surga mah teu bisa ditangtukeun ku waktu. Ya. Nah, sugan mah isuk mah teu hujan, buah isuk mah urang mah kaumuran. Maka manfaatkeun ku urang sadaya salami urang aya waktos pikeun ngaos. Wabil khusus kanggo anggota persatuan Islam di Talun, maka kudu ngarasa aya rasa tanggung jawab sebagai seorang muslim, kita oge sebagai anggota Persis. Tanggung jawab pikeun sasarengan tolabul ilmi, pikeun ngabangun silaturahmi, ngabangun hubungan emosional di antara sesama anggota, ngahijikeun hate, seueur pisan hikmahna ngahijikeun hate urang sadaya. Dah kukituna maka teu aya kedalisan anu ku urang pantes dicap diucapkeun, dikedalkeun kajabi rasa syukur anu saageung-ageungna ka Allah Subhanahu wa taala, margi urang Allah Subhanahu wa taala parantos masihan ianah ka urang sadaya pikeun tiasa ngalengkahkeun sampean urang, ngorbankeun waktos urang angkat ka ieu masjid pikeun tolabul ilmi. Keun we ngarti teu ngarti mah nu penting mah diuk kadangkeun. Insyaallah eta baris jadi wasilah kana urang sadaya urang baris dihampangkeun dina jalan pikeun menuju surga. Salajengna dina danget ayeuna simkuring sejak ngadugikeun patali sareng sifat-sifat perilaku-perilaku Bani Israel anu tangtos, sifat-sifat sareng perilaku-perilaku Bani Israel ieu tiasa janten ibroh, tiasa janten pelajaran, tiasa janten hikmah, tiasa janten muhasabah kang urang sadaya. Sabab bisa jadi sifat-sifat perilaku-perilaku Bani Israel teh kena ka diri urang. Aya dina diri urang sadaya. Kukituna sempuring dina danget ayeuna sajang ngadugikeun ayat 76 ayat 67 punten. Ayat 67 surat Al-Baqarah. Ya surat Al-Baqarah. Manawi sengkuring ayat Al-Qur'an teh nya. Nah. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah.
dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala nguningakeun patali sareng parentah anjeunna ka Nabi Musa. Parentah anjeunna ka Nabi Musa supaya Nabi Musa nguningakeun ka kaum Bani Israel pikeun mencit sapi. Parentah Allah ieu dumasar kana permohonan Nabi Musa ka Allah nalika Nabi Musa dipenta ku Bani Israel supaya Nabi Musa masihan solusi. Masihan solusi, masihan masukan. Patali sareng permasalahan anu terjadi ka Bani Israel. Tangtos nalika Bani Israel menta ka Nabi Musa supados masihan solusi, pada dasarna Bani Israel teh menta ka Allah Pangeran Nabi Musa. Jadi pangmentakeun ka Allah supados tiasa masihan solusi, tiasa masihan jalan dina permasalahan-permasalahan anu disanghareupanku Bani Israel. Dina ieu ayat diuningakeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala Musa, jeung inget nalika geus nyarita Musa liqaumihi ka kaumna, innallaha saestuna Allah ya'murukum, marentah kamaraneh, maksudna ka Bani Israel, ang tadbahu baqar, supaya maraneh mencit sapi. Parentah ieu didugikeun ku Musa alaihissalam ka Bani Israel nalika memang Musa dipenta, nu tadi teh dipenta solusi patali sareng permasalahan anu disanghareupan ku maranehna. Masalah naon anu dihadapi ku Bani Israel? Tah masalahna teh aya dina ayat 72. Aya dina ayat 72. Solusina aya dina ayat 67. Sok. Masalah ayat dina ayat 72, solusi ayat dina ayat dina ayat 67. Upami ninggal dina susunan ieu carita, maka ieu mangrupakeun susunan carita anu teu biasa. Biasana upami para ahli sejarah nyaritakeun sejarah pasti berurut, berurut di awal dugi ka akhir. Ari ieu mah sanes. Ya, tidak berurut.
kajadianana ayat 72 solusina ayat genep 7 kedah nama ayat 72 heula pan gitu aya masalah heula teras we aya solusi tapi dina ieu Al-Qur'an ya patalisareng permasalahan Bani Israel justru solusi heula. Ieu maksudna naon? Ya maksudna rehna ieu nu namina Al-Qur'an disusun ya henteu sesuai saran alur cerita. Tujuanna naon? Pikeun ngagugah. Pikeun ngagugah anu maca, pikeun ngagugah mukhotob. Ngagugah aya naon? Ieu teh bet ujug-ujug Musa teh marentah supaya Bani Israel mencit sapi gitu maksudnya. Aya naon? Pan ari masalahna mah can kabaca da puguh ari masalahna aya dina ayat 72. Naon ayat 72 teh? Ya di dieu. Wa id qataltum jeung inget nalika maraneh geus maehan nafsan hiji jiwa padaraktum piha terus maraneh silih tuduh nah terus maraneh silih tuduh patali sareng saha anu maehan eta hiji jiwa teh jadi silih tuduh patali sareng jiwa ya hiji jama anu geus dipaehan teh eta masalahna. Tapi dina Al-Qur'an justru anu dipayunkeun teh nyaeta solusina. Nah, alur ceritana ieu patali sareng ya sakumaha anu diuningakeun dina kisah anu diriwayatkeun ku Ubaidah As-Salmani. Jadi kieu caritana teh. Kana rajulun min bani Israila. Nah itu. Ayah hiji jalma min bani Israila ti bani Israil. Aqiman la yuladu lahu anu geus kolot anu geus kolot aki-aki anu ieu jalma teh teu boga budak hartina mandul wa kana lahu malun kasirun jeung ieu jalma teh anu mandul anu teu boga budak teh ngabogaan harta anu loba ngabogaan harta anu loba wa kana ibnu akhihi warisahu jeung anak dulurna maksudna anak pamanna nya anu narima waris. Jadi anu narima waris teh anak pamanna da puguh eta si lalaki anu teu boga budak mandul ya. Teu aya ahli waris di turunan budak da mandul teh turunna teh ka anak dulurna. Terus diuningakeun nya. Ieu anak dulurna teh hayang geuwat-geuwat meunang warisan ti ieu jalma ti ieu ti uakna beurenya meunang warisan hayang geuwat-geuwat meunang warisan ngan ieu jalma teh can maot wae gitu ieu jalma teh teh acan maot wae geus teu kuat hayang meunang warisan
Nyan ieu teh milila maotna teh gitu. Maka urang ge pansep aya jelema teh anu hayang geuwat-geuwat. Ya, anu menang warisan geuwat, anu ngagaduhan hak waris geuwat-geuwat menang warisan. Ya, ngadoakeun supaya geuwat maot anu nanti anu baris mere warisan. Tah ieu ge sami. Anak dulurna teh geus teu kuat. Hayang menang warisan di satu sisi, di sisi lain ya jalmana can maot maot. Lila pisan ieu teh itu. Di dia diuningakeun nalika dina saat eta si hiji jalma anu beunghar teu boga budak teh can maot wae, maka setan sawalalahum syaitanu dzalika, setan ngagoda, setan ngagoda eta anak dulur dulurna. Sabab lilapisan watatawala alaihim allayamuta ammuhum, pamanna teh lila teu maot maot, umurna teh meni panjang pisan teu maot maot. Maka setan ngagoda, setan ngagoda eta anak dulurna supaya geus we paehan. Geus we paehan. Faqatalahu, maka eta anak dulurna teh maehan. Ya. Naon teh uakna anu ya loba har anu loba hartana. Ya, dipaehan teh eta jalma teh atas godaan setan, da puguh hayang geuwat-geuwat ya menang warisan. Keur mah ieu anak dulurna teh miskin teu boga nanaon, loba hutang deh. Keur mah loba hutang gitu. Ieu anu rek mere warisanana lila maotna hayang geuwat-geuwat meresa. Maka faqatalahu, maka ieu anak dulurna teh maehan jalma anu loba hartana dina kaayaan henteu boga budak dina kaayaan mandu. Nah, setan teh ngagoda geus geuwat paehan, keur mah ente loba hutang deui. Geus kitu teh ku setan digoda deui. Engke mayitna simpen. Tah dihareupkeun pantos si eta. Pan ente teh boga hutang ka si eta teh. Tangke teh nu kuduna maneh teh mayar ka si eta, mayar hutang. Jadi tibalik si eta mayar di diat ka maneh. Sabab engke si eta teh jalma eta teh anu disimpenan mayitna. Ya, baris katuduh anu mae anu maeha. Summah tamalahu lailan pawadu'ahu ala babi rajulin minhum. Terus weta anak dulur nate ya mawa mayit, mawa eta jalma anu geus dipaehan ya peuting-peuting, terus nyimpen ya dihareupeun pato jalma diantara Bani Israel. Geus kitu nincak isuk-isuk gitu. Summa asbaha yudaihi alaihim. Terus terjadi weh tuduhan kamaranehna. Ya, tuduhan. Jadi dituduh ya silih tuduh di antara maranehna silih tuduh saanu maeha. Hatta tasallahu wa raqiba ba'dhum ala ba'din nepika rek silih pae
rek silipaeha ari numaehana mah seurieu we. Nu silituduhna teh maran di lingkungan eta, di kota eta silituduh, saeta geus maehan, maneh geus maehan. Jadi silituduh nepi ka rek silipaehan. Ya, tasallau tuh sampai angkat senjata rek gerelu rek silipaehan dat bugut teu rumasa maehan. Tapi dituduh maehan. Makanya dina ayat tadi ayat 72 padarok tumpiha maka arajeng nuduh silitu suduh patali sareng jiwa anu dipa dipaehan eta. Fakola daul ro'i minhum wanuha nalika rek terjadi perkelahian di antara sesama Bani Israel kulantaran silih tuduh, maka nyarita jalma anu ngabogaan akal, ya jalma anu ngabogaan akal, jalma anu bogaan ilmu. Jadi daun ro'yi, daun nuhate, jama anu ngabogaan ilmu, jama anu ngabogaan akal, jama anu cerdas. Cek eta jama, alam yaktulu ba'dukum ba'do, nanaunan ari sari lain, nanaunan ari mane jengerek silip bayahan segala. Maka maranehna nerangkeun ka Musa. Naon anu terjadi? Jadi nerangkeun ka Musa naon anu terjadi ieu teh aya mayit. Ya, di jalan teh ieu aya mayit. Ngan teu apal ieu sanu maehanana ari manehna nuduh ka kuring. Ya. Nah, silih tuduh gitu. Saha nu maehanana teh? Maka ya nalika maranehna datang ka Musa alaihissalam ya, maka Musa alaihissalam nyarios ka maranehna kelas. Jadi cik bahasa dina bahasa sanes mah cik atulah pangmentakeun ka pangeran maneh itu Musa cik maranehna teh cik Bani Israel teh supaya bisa nunjukkan saha anu sabenerna maehan ieu jalma gitu. Saha anu maehan ieu jalma cik atuh Musa pangmentakeun lah ya didundingakeun dina keterangan sanes farofa'ahum ila Musa faqadu alaihim biddiyah faqalu lahu ya Rasulullah ud'u lana rabbaka yubayyin lana ya kingpang mintakeun pikeun kami ka pangeran anjeun supaya bisa ngajelaskeun ka kami ya. Saha anu maehan ieu jalma saha anu maehan ieu jalma ya dina aya dina keterangan anu sanes diingatkeun sapertos kitu. Maka nalika aya permintaan di Bani Israel Rasulullah nyungkeun pituduh ka Allah Subhanahu wa taala maka turun parentah di Allah ka Musa. Maka Musa ngadugikeun parentah di Allah saur Musa innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah innallaha saestuna Allah ya'murukum marentah kamarane an tadbahu supaya marane mencit baqorotan sapi bika. Nah eta solusina teh. Jadi pan dina ieu ayat teh 72 langsung ngelompat ka 67 gitu. Tah ieu teh hartina nun ngaran Al-Qur'an teh lain hasil para ahli sejarah kan gitu nya. Kisah-kisahna teh sanes hasil para ahli sejarah sehingga dina nyusun urutan sejarah nage kisah nage tidak berurut.
dapuguh ieu mah ti wahyu ti Allah nunjukkeun kamujizatan Al-Qur'an. Iku dipahami ku urang. Lain karangan manusia, dalam karangan manusia mah moal kieu urutan carita teh. Wa id qataltum hala wa id qataltum nafsan faddaratum fiha. Tos kitu maka ka Musa minta eta jalma teh minta petunjuk ku Musa diparentahkeun innallaha ya'murukum an tadbahu baqaratan. Saestuna Allah marintah kamaraneh supaya mencit sapi. Baqaratan ini kada dipahami. Baqaratan teh nunjukeun nakiroh. Ari nakiroh teh hartosna yen ieu sapi teh nunjukeun umum. Teu aya syarat khusus. Ieu kedah dipahamina, dipahami heula asal sapi anu diparentah supaya dipencit. Dina ieu ayat baqaratan. Sapi lamun ma'rifah mah al-baqarah. Atau ma'rifah ayat alif lam imah baqaratan antad bahu baqaratan supaya maraneh mencit sapi teu aya syarat sapi naon. Salajengan nalika Bani Israel diparentah ku Allah mencit sapi, qalu maranena nyarita. Nah, atattakhiduna hujwa. Musa ari anjeun rek ngajadikeun kami teh geugeuyang, heuheureuyang. Bade tumaros. Nah, Bani Israel bertanya kieu. Nah, Bani Israel geut kaget kitu. Nalika parentahna geuning supaya mencit sapi bikang. Nah, beut kaget. Pulang? Nah. Kumargi orang-orang Bani Israel teh sok nyembah sapi. Anak sapi teh al-ajz. Ajizla patung ya sapi. Artinya sapi ku orang-orang Bani Israel itu dipuja-puja, disesembah matak. Lamun ayeuna aya urang di nagara, sebagian nagara aya anu nyembah-nyembah sapi, itu aya alu aya sejarahna. Ya aya sejarahna. Ya. Aya sejarahna yang nyembah sapi matak bisa jadi pan agama maranehna teh sedang nyambung jeung nabi sateuacan Nabi Muhammad tiasa janten ngan putus. Ya elmuna putus. Ya jadi kaget teh kulantaran anu di titah anu kudu dipencit. Nah, cipta nanti sasatoan anu kumanehna disembah. Tapi itu ayah hikmahna. Jadi ayah hikmahna. Ternyata nah Allah bermarentah sapi anu dipencitna ngalangkungan Nabi Musa teh supaya Bani Israel teh teu nyembah-nyembah sapi yen sapi teh sato anu leuwih rendah tibatan manusia jeung sato anu bisa didahar ku Musa. Itu hikmahna eta hiji. Ya. Kaduana tadi baqaratan nyaeta sapina sapi anu asana umum. Maka nalika sapertos kitu, nalika orang-orang Bani Israel nanya ka Nabi Musa, ya, patali sareng sapi nu rek dipencit, ya. Dianggap kumaranina teh geugeuyan, qala Musa ngawaler, a'udzu billahi an akuna minaz zahilin, abdi nyalindung ka Allah. Ya rehna abdi teh kalebet jama-jama anu bodohnya lindung tepisan-pisan kuring ngageuhgeukeun parentah. Da ieu mah memang parentah ti Allah kuring mah teu ngageuhgeukeun kitu maksudna. Teu ngageuhgeukeun mana? Nah, hadirin ikhwata iman rahimakumullah. Maka nalika
diparentah supaya mencit sapi, Bani Israel nanya, ya, nanya, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi. Qalu maranehna nanya ka Musa, nyarita ka Musa, ud'u lana rabbaka pangmintakeun, ya, ku anjeun Musa pikeun kami rabbaka ka pangeran anjeun. Mahia sapi naon eta teh? Sapi anu kumaha? Padahal upami maranehna ngaregepkeun kana kalimat bakorotan, ya, nakiroh geus teu kudu nanya sebenarna mah. Kewate mencit sapi-sapi naon we? Ya, tak ieu kalakuan Bani Israel. Loba tatanya nalika diparentah. Jadi lamun aya anggota pesis diparentah loba tatanya, eta teh sifat Bani Israel. Diparentah ngaji loba tatanya. Ya, parentah tolabul ilmi loba tatanya. Jam sabaraha? Usumna kumaha? Liur pabaliut. Tate sifat Bani Israel. Padahal upami ninggal, tayat depan pembinaannya, pembinaan. Nalika eta parentah menjalankan loba tatanya, cek pimpinan jamaah ngaji malam Kamis, anggota persis ngaji tong loba tatanya, saha ustadna sampai jam sabaraha? Wah ribut kalakuan Bani Israel. Padahal dina ieu parentah bakorotan nakiroh. Sabenerna mah narik nakiroh. Maka di dieu diuningakeun palaula lam yaqtaridu la ajzaat anhum adna bakorotin. Cek ahli tafsir, lamun maranehna henteu loba tatale kitu nya, pasti cukuplah ku sapi anu sesuai diperintah. Ya, menerima bakorotan. Walakinnahum syaddadu pasyuddida alaihim. Tapi maranena ngabeurkeun diri sorangan, maka ku Allah diberatkeun. Kulantaran loba nanya nya diberatkeun ku Allah. Saur Allah. Qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wa la bikrun awanum baina thalik. Ya. Qala, maka Musa ngawaler, ngajawab, nyarita ke Bani Israel. Innahu yaqulu sayasuna pangeran, ya, marentah, Allah marentah. Innaha baqaratun la faridun. Saya sunah sapi nu kudu dipencit teh la faridu wala bikrun, henteu kolot teuing, henteu ngora teuing, awanun baina dali, tengah-tengah eta we, henteu kolot, henteu ngora. Geus jelas tah, nanya deui wae. Qalu ulana rabbaka yumayyil lana ma launuha. Nanya deui. Jadi nggak beberat sorangan salah nama. Maranehna nanya deui, cik Musa lah pang mentakeun ka pangeran, pang nanyakeun ka pangeran anjeun, ka pikeun kami, eta sapina warnana naon? Nanya deui, malaunuh. Nya kapaksa turun di syaratna teh, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'ul launuha tasurrun nadirin. Saur Musa, Allah geus marentah supaya mencit sapi anu warnana sofro ufaqi, ya, kuning, kuning nyoi non lah. Launuha tasurun nadirin, anu warnana teh memberi ngajadikeun anu ningali resep gitulah. Jadi ningali warna sapi eta teh resep pikaresepeun. Ya, jadi tasurun nadirin. Geus tah warna jadi dua syarat aya deui.
Nanya deui qalu ulana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Cik lapang mintakeun deui ieu teh rada kurang jelas. Eta sapi teh sapi nu kumaha atuh, tacan jelas ieu teh. Di kaluar turun nih persyaratan nu katilu. Kulantaran manehna nanya wae Bani Israilna. Qala innahu yaqulu innaha baqaratul la dalulun tusirul ard wala taskil harsa musallamatul lasyata biha. Ya saur Musa, Allah marenta supaya anjeun mencit sapi anu teu dipake ngabajak, teu dipake ngagaru di sawah. Ya. Teu dipake nyiram. Nah. Musallamatul lasiyata fihi teu cacat. Kudu bersih we. Nu pada akhirna di dia diuningakeun, sakumaha tadi diuningakeun, walakinnahum syaddadu fasyuddida alaihim. Kulantaran maranehna ngaberat-berat diri sorangan, maka ku Allah dibeberat, dibere persyaratan sapi eta. Nepi ka manehna ngahuleng lieur neangan eta sapi. Seperti dukun lah. Ya. Mun anjeun hayang beunghar, ya teangan kucing anu buluna hidung kabeh teu meunang aya bulu anu bodas salembar oge. Atawa bulu bodas sungguh teu meunang aya bulu hideung anu salembar salembar hiji oge. Beuki beratan persyaratan-persyaratan anu kitu teh. Nepi dugi ka si ieu Bani Israil teh teu bisa migaweanana. Da puguh ku duneangan ieu sapi teh. Kaditu kakulon teu meunang, kawetan teu meunang. Ya ku kurilingan eta neangan sapi. Ya sesuai persyaratan anu dirugikeun ku Nabi, ku Nabi Musa. Akhirna eta jalam eta Bani Israil teh meunang sapi. Oh cenah aya itu cenah dia dini-nini. Ya. Dini-nini eta boga sapi warisan. Ya, ngan warisanana omat cenah ieu teh ulah dijual. Ulah dipencit sapi ieu teh. Wah, berat pan si Bani Israil teh kudu ngolo atuh. Nah, datang ka Musa, ya Musa, aya cenah itu sapi teh ngan teu dijual. Da puguh cenah aya wasiat teu meunang dijual, teu meunang dipencit. Kumaha tuh wayah nawe cek Musa teh. Ya, wayah nanti anjeun kudu meuli. Kudu bisa ridho meuli eta sapi. Datang deui ka eta nini-nini teh. Diolo nepi ka si jalma anu ngabogaan eta sapi sesuai persyaratan naikkeun harga pan biasanya. Oh, pan eueuh sapi teh tah ye ekonomi. Jadi aya baheula oge. Nalika sapi eueuh sesuai persyaratan maranehna butuh pisan, maka diuningakeun naon? Naikkeun harga si eta anu ngabogaan nanti anu ngabogaan sapi teh naikkeun harga nepi ka hargana teh emas ku emas anu emas eta teh bisa nutupan kulit eta sapi kabayar. Jadi nutupan kulit eta sapi sakuliteun emasna teh. Ya, jadi sakulit sapi ditutupan ku emas ta eta hargana teh. Asana mah Monas oge teh kitu-kitu teuing. Nah, anu rek dipindahkeun nya. Ya, nu pindahkeun ka mana ka kali? Ka Kalimantan ya. Nah, si eta nini-nini ya beut naikeun harga apa? Ya jelema teh butuh pisan sementara dunya lain eueuh taikeun hargana. Tapi da orang Yahudi mah memang kitu dina urusan teh mah dibeli. Ya, dibeli. Sesuai harga eta emas dibeli. Nah, sehingga datang ke Musa, ya sapi nangis dibawa, dibeli, ya, terus dibawa ke Musa,
Sing Musa pencit. Pencit eta sapi. Dipencit. Nah, atas itu maka saur Musa pakun nadribuhu bi ba'diha. Eta ayat salajengna. Tuh, jadi tidak berurut. Pakun nadribuhu bi ba'diha. Nah, sok tenggelkeun. Tenggelkeun eta sebagian daging sapi anu gedekna. Cik para ahli tafsir pingpingna. Aya anu nguningakeun buntutna. Aya anu nguningakeun ku naon teh? Nah, etana. Ya, pokona mah ku daging nu panggedena sok tenggelkeun ka eta mayit. Ya, jadi kudu ditenggelkeun ka eta mayit. Pada bahuha maka marenana mencit eta sapi pada robuhu bibadiha terus marenana nenggeken eta mayitku sebagian daging sapi pakoma maka eta si mayite nangtung taite nunjukkan kemujizatan di dia diuningakan ya. Maka nalahu qattu anu tidak pernah terjadi sama sekali anu maut waktu di dunia hirup deui gitu. Ya. Itu mujizat. Mujizat Nabi Nabi Musa. Faqama terus eta jama mayite nangtung nya hirup deui nangtung. Faqalu maka maranehna nanya ya, maranehna nanya. Man qatalaka saha nu mencit maneh teh eta si mayit teh anu dihirupkeun deui ku Allah nya si mayit anu dihirupkeun deui ku Allah ditanya saha anu maehan maneh teh man qatalaka saha nu maehan maneh adina ieu tafsir nuningakeun fadoroba bipakhdiha jadi nenggel maranehna maka paduriba maka ditenggelkan bipakhdiha ku pingpingna pingping sapi ayo ge nuningakeun ku buntut buntutna maka nalika ditanya man kotalaka ya saha anu maehan anjeun maka eta jelaman nyarita faqala maka eta anu hirup ngawaler hada ieu nu maot maehan kuring tetas ieu libni akhihi ka anak dulurna ya anu sateuacana diuningakeun anu rek anu maehan teh tah ieu anu anu maehan teh anak dulur kau kaula anak dulul kaula an maehan teh geus kitu teh maot deui jadi geus nunjukkeun hada ieu maot deui teu aya kesempatan pikeun dina basa ayeuna mah mengkomprontir teu aya mengkomprontir gitu bener tuh ente ente teu aya kesempatan da si mayit nage langsung maot maot deui maot deui maikan nalika si eta jalma teh nunjukkeun yen si ieu tah anu maehan teh ya si ieu anu maehan teh maka eta jelema teh ditanya deui bener maneh anu maehan teh ya ditanya deui ya maka eta jelema ngajawab, jelema eta teh ngajawab, naon lain kuring nu maehan mah? Ya. Lain kuring nu maehan mah? Ya. Wallahi demi Allah ma qatalna kami teu maehan. Ngan eta anu hirup kaburu dimautkeun jadi teu aya sempat naon teh? Ngajelaskeun. Da ieu teh nunjukeun kejujuran eta jelem hikmahna dimaotkeun teh supaya bener teh eta jelema teh jujur teh gitu. Da lamun hirup keneh mah meureun manehna moal bisa ngomongna naon. Nya, si anak dulurna lamun eta jelema hirup keneh teu dimaotkeun nalika ngajawab masih keneh aya
dipasihan ruh ku Allah, eta jelema pasti moal. Wallahi demi Allah ma kotana kami temaihan moal da puguh ieu aya jelema anu jelemana aya kene saksi hidup. Saksi anu dihirupkeun meureunnya. Tapi ku Allah disengaja eta jelema teh dimaotkeun deui geus ngajawab teh. Hada ieu tanu mayahan teh. Lepet maot deui. Tanya, makna, wallah demi Allah, makotana kami temaihan. Kami temaihan. Ya. Tapi kulantaran memang disaksian, maka pada akhirnya eta jelema teh ya temenan warisan nanaon malah jadi menang hukuman. Tain pakunna dribuhu bi ba'dha. Maka kami marentahkeun id ribuhu tenggel kumarane. Bi ba'dha tenggel kumarane eta mayit bi ba'dha. Ku sebagian daging sapi. Jadi mayite mudzakkar kade. Matak di dinma fakun nadribuhu maksudna mah fakun nadribul mayyita hu. Makana lamun urang ngadoa ya teu kudu diroba lamun maotna awewe Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha teu kedah. Da doa eta mah ka mayit. Allahumma ighfir lahu warhamhu hu na ka mana eta? Kamayit, mayit temu daka. Nah, karena dia ya, ente pakulna dribuha, tapi pakulna dribuhu. Jadi hu dia nyata domir, ya pengganti dari mayit. Ya. Asal nama pakulna dribul mayita. Tenggelkan kumaraneh kaita ma mayit pasalnya gitu. Ya itu. Mudzakkar matak lamun urang ngadoa urang sok lepat pedah awewe ganti we Allahumma fil laha warhamha wa'afiha wa'fu'ta aya teh dicontohkeun da puguh doa eta mah ditujukeunna ka mah mayit rek lalaki rek awewe teu kedah dirobi Allahumma fil lahu warhamhu wa'afihi wa'fu'an pakul nadribu bi badiha kadzalika yuhyihul mautal ya wa yurikum ayatihi. Ya, seperti itu Allah ngahirupkeun anu maut, ya. Ngahirupkeun anu maut. Wa yurikum ayati jeung memperlihatkeun ka maraneh tanda-tanda kekuasaanna la'allakum ta'qilun supaya maraneh teh berakal supaya maraneh teh ngerti. Nah, hadirin ikhwata iman rahimakumullah. Taeta patali sareng cerita nalika aya parentah ti Allah atas permintaan Nabi Musa anu disuhungkeun ku Bani Israil pikeun mencari solusi supaya bisa nuduhkeun sahan maehan. Maka dina kajadian ieu teh katinggal urang bisa ninggal sifat-sifat jeung karakter nanti Bani Israil ya karakter Bani Israil. Jadi loba tatanya Bani Israil Yahudi mah bari teu tara dipigawe. Sabab nalika ditanya terus dijawab berat atau digawean. Matakna dina Al-Qur'an dinyakeun ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukkum. Ya ayyuhalladzina amanu ya jama'an wariman la tas'alu an asya'a aranjeun ulah loba nanya tentang perkara-perkara. In tubdalakum lamun ditanyakeun mun lamun diterangkeun ka maraneh tasukkum maranehna jadi berat. Ya, ai berat. Mata lamun urusan ibadah tong loba tatanya tong loba nanyakeun persyaratan-persyaratan sesuai dengan perasaan ulah ya, sesuai ilmu ya, sesuai ilmu ngurus mayit sesuai ilmu teu kudu loba nanti tatanya deui ya tatanya supaya bisa ditambahan bari ngaberatkeun diri urang sadaya ya.
Latas alu an asya itu berlakum tasukum dina hadis kas temenang orang kasratu soal loba tata tataannya gawean lah. Jadi tong loba ngomong tapi kedah kerja tidak didama. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah, taeta jadi persyaratan-persyaratan anu jadi ngaberatkeun ka maranehna kulantaran memang perilaku maraneh, kalakuan-kalakuan maranehna. Tapi teas ngaran Bani Israil, geus pugu eta si mayit teh anu dihirupkeun ku Allah teh geus pugu memberikan kesaksian yen si eta nu maehan teh da bedegong teu ngaku-ngaku. Bedegong. Makana dina ayat salajengna diuningakeun summa qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijar. Summa qasat terus teas jadi teas. Qulubukum hate-hate marane, hate-hate samarane teh maksudna. Bani Israil kada ieu ayat teh mukhatab nanti ka Bani Israil. Summa qasat qulubukum mim ba'di dalika sanggeus eta. Kejadian tadi. Ya, mim ba'di dalika sanggeus eta teh jadi tareas hate-hate maraneh teh. Fahia kal hijarati maka hate-hatena teasna teh seperti batu. Nah, teasna teh seperti batu. Jadi memang hati-hati orang-orang Yahudi, hati-hati Bani Israel itu jadi teas. Seperti batu. Au asyaddu qaswah. Jeung leuwih teas tibatan batu. Itu surah Allah, hati-hati Bani Israel mah teas. Seperti batu malah leuwih teas tibatan batu. Batu masa teas-teas batu. Lama yatafajjaru minhul anhar bisa nanti ngabu curcorkeun walungan kan itunya bisa ngajadikeun walungan batu teh pan wa inna minha lama yashaqqaqu fayahruju minhul ma jeung saestuna batu mah lamun belah ya maka baris ngaluarkeun cai nyusu yo cai nyusu dina batu matu bisa diinum langsung wa inna minna lama yasakkaku min khasyatillah saestuna dina batu teh lama yahbitu ya min khasyatillah bisa jatuh bisa ragrag kulantaran sieun ka Allah tayeuh tasbihna batu teh ieu ragrag kulantaran khasyatillah sieun ka Allah. Ya sieun ka Allah. Pan simkuring kapungkur kantos nadugikeun ya yen nungaran batu teh bertasbih. Ya sadaya anu aya di langit jeung di bumi sadayana bertasbih ngan urang teu apa tasbihna kumaha. Ya tasbihna kumaha. Ya aya nu kantos batu ngucapkeun salam ka Nabi Muhammad. Ya. Terus pernah ngudag-ngudag ya nya nalika batu eta teh disimpenan baju kan gitu nya. Terus batu eta teh jadi lumpat. Ya lumpat. Diudag-udag usaha. Cerita saya eta Nabi Musa. Jadi namun bisa keribak baju nate disimpen dina batu. Batu nate jojol lumpat we. Naon bet lumpat eta baju teh? Sabab Nabi Musa teh difitnah ku orang-orang Bani Israil, kalakuan Bani Israil eta. Engko percaya Musa teh nabi rasul tapi difitnah wae. Ya. Geus kitu loba paminta di. Ya. Ongkoh ngalanggar, wae tapi loba minta. Itu orang-orang gitu pan, orang teh loba ngalanggar tapi loba minta, ya.
loba ngalanggar tapi loba menta. Loba terpercaya karena Al-Qur'an, terpercaya karena syariat Allah, tapi loba kahayang. Ya, nalika memang eta sesuai sareng kebutuhanana, bisa memberikan kebutuhan. Zakat digarap, haji digarap. Padahal zakat haji itu syariat Allah. Ya, tapi mending dibentuk. Ya, ya haji non teh, haji dan umroh kumaranehna. Ya, padahal mana terpercaya kalau syariat Allah. Zakat dibentuk kumaranehna. Padahal mana terpercaya karena syariat Allah. Jadi nalika anu nguntungkeun mah dicokot, nalika anu teu nguntungkeun ditinggalkeun, dilanggar. Eta kalakuan sarua jeung Bani Israil. Nah, Bani Israil ge kitu. Jadi Bani Israil teh mitna ya Nabi Musa mung babarengan mandi teh baheula mah aya syariat mandi babarengan. Nabi Musa mung mandi babarengan teh sabab sukuna. Ya, cacar. Ya. Nalika Nabi Musa ibak nyalira, batu teh ngahaja supaya Nabi Musa lompat. Eta batu teh lompat ka Bani Israil anu keur marandi. Ya, diudag ku Nabi Musa. Padahal Bani Israil ninggali, ternyata kaki Nabi Musa teh henteu cacat. Jadi fitnahna ka katutup. Tah eta teh batu, berarti batu teh bertasbih. Nya bertasbih. Ya. Jadi teas hati-hatina seperti batu, ari batu mah leuhung gitu, bisa nanti memancarkan walungan, bisa ngocorkeun curcorna cai nyusu, bisa jatuh batu. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Saur para ahli takwil mah tafsir gitu nya. Sebagian ahli tafsir nakwilkeun, lama yatafajjaru minhul anhar gitu. Batu anu ngaluarkeun walungan-walungan ya, ngocorkeun walungan-walungan teh hartina hate anu kasratul lubuka, anu loba ceurik, cuma kitu. Jadi eta teh nunjukeun hate anu loba ceurik. Terus wa inna minha lama yasyakku payah ruju minhul ma, di dina batu teh nalika belah maka ngaluarkeun cai nyusu. Eta teh nunjukeun qalilul buka, seutik ceurikna hate, nunjukeun hate seutik ceurikna, majaz maksudna mah. Jadi majaz kana kitu. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah, saestuna dina batu teh aya anu lagrag di luhur karena sieun ka Allah. Eta teh nunjukeun jama eta teh ceurik tapi teu ngaluarkeun ci sosa, aya hate jelema teh ceurik tapi teu ngaluarkeun ci soca. Jadi ditakwilkeun kitu sesuai sareng tingkatan. Jadi hate teh anu kasratul buka, loba ceurik. Loba ceurik naon? Loba nyeungceurikan kasalahan, loba nyeungceurikan dosa, loba nyeungceurikan kalepatan kalepatan. Peuting ceurik sabab beurang boga beurang-beurangna ngalakukeun dosa, ngalakukeun salah. Kasratul buka. Ya. Teras aya nu qalilul buka saeutik ceurikna teu pati teuing ye mah, sakapeung ye ceurikna teh. Nah, teras aya anu ceurik tapi henteu pernah ngaluarkeun ci sosa tapi teu pati tarik teuing ye mah ngemutan dosana teh. Dan memang ahli hikmah nguningakeun al mukminu yabki, jalma mukmin mah ceurik. Hirupna teh ceurikna, ceurikna nyeung ceurikan dosa. Nyeung ceurikan dosa. Da lamun mah urang bisa masuk kana kategori hate seperti itu, anu inget kana dosa, urang jigana unggal poe ceurik. Nya. Unggal poe ceurik da puguh urang mah loba dosa. Bisa tetap tanam seperti itu, peuting ceurik gitu. Pernah ngalakukeun dosa beurangna, kasalahan beurang. Urang ceurik gitu, aduh ceurik malam Kamis teu ngaji. Peutingna teh ceurik, aduh tadi teu ngaji cenah. Ketua PC paning nu ngajar nu ngajina teu ceurik. Ya. Teu seutik ceurik. Henteu ceurik teu ngaluarkeun cai eta nu kitu kumaha? Teu ngarasa dosa, teu ngarasa lepat, teu ngarasa kakurangan, lamun jelema geus kitu berat. Ieu disebut qasad teh.
Teras. Lempeng, mah teu ngarasa dosa teu ngaji oge. Padahal aya waktu, leung aya kegiatan mah teu seueus. Lempeng, mah teu ngarasa dosa teu zakat teu infak oge. Lurus. Anu bahaya. Ya, anu nu jadi qasiyah. Makana dina Al-Qur'an nah, diuningakeun ya, naon sababna maranehna beut teas hatena babima naqdihim misaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan ya. Jadi kulantaran maranehna nges ingkar janji, nges ngalanggar kana perjanjian, la'annahum, maka kami ngalaknat maranehna Bani Israel, waja'alna kulubahum, jeng kami ngajadikan kulubahum hati-hati maranehna qasiyatan, teuas. Tak tong loba ngalanggar janji, urang nges canggi, beat janji setia sebagai anggota Persis, terus ngalanggar, terus ngalanggar, teras tahatet. Mentak nalika ditanya teh, ngomong langsung terjadi anggota Persis, ngis teras tahatet. Malah kartuna maya kene, naon, ngis biasa ngalanggar. Pada perjanjian teh lain perjanjian jeng organisasi, perjanjian sarang Allah. Dah jadi orang tepang ngis berjanji, ngis ngayakin perjanjian sarang Allah Subhanahu wa taala. Nalika orang sudah menyatakan muslim, nalika orang menyatakan mukmin, maka orang sudah mengadakan perjanjian dengan Allah. Ya, orang ngis ngayakin perjanjian sarang Allah sebagai seorang muslim anu kedah ngalaksanakeun rukun-rukun Islamna, sebagai seorang mukmin anu kedah netep jeung mengikrarkeun rukun-rukun keimananna. Kan kitu nya. Terus urang teh ngalanggar. Teuas tah teh urang sadaya. Teuas. Ya, ku kituna maka jangan membiasakan diri urang melanggar karena janji-janji. Ya, pada dasarnya urang teh berjanji dengan Allah. Nah, lalu urang janji jeung manusia, maka pada dasarnya urang teh janji sareng Allah. Ya, nalika urang janji jeung masuk di organisasi, maka pada dasarnya urang teh berjanji sareng Allah, mengadakan perjanjian sareng Allah pada dasarnya. Nah, ieu anu kedah janten catatan kanggo urang sadaya. Ya, kanggo urang sadaya. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah, eta jadi ieu teh ayat sabaraha ye? Ayat 67 ya, dugi ka ayat 74 sok dibuka di bumi. Regepkeun ku urang naon hikmah ibrah di balik eta. Sifat-sifat Bani Israil teh tanamkeun dina diri urang, muhasabah dina diri urang. Urang teh berarti kudu kumaha urang? Kudu jadi kumaha? Berarti sifat-sifat Bani Israil kada ditebian ku urang sadaya. Seperti yang digambarkan di ieu ayat, sabab lamun teu ditebihan, maka urang bakal sarua jeung Bani Israel. Hate urang baris teuas. Geus puguh eta geus aya jelas saksina da teu ngaku-ngaku. Matak Yahudi Bani Israel mah ayeuna perjanjian dibuat sabara kali da gagal wae, teu dilanggar wae. Nya. Di mediasi ku Amerika, di mediasi ku PBB, di mediasi ku negara-negara lain. Oke, breng ditandatangani, dilanggar deui wae. Tiba heula eta teh bani. Yahudi kalakuan kitu patut. Matak terus eta teuas hatena. Matak saur Allah dina ayat salajengna ari aranjeun miharep maranehna supaya iman ka maneh nalika Nabi Muhammad sedih sareng para mukmin sabab orang-orang Yahudi teu taat, teu iman, padahal orang-orang Yahudi pan apa dina kitabna? Dina kitabna Taurat ya apa yen Muhammad teh nabi sareng rasul tapi na teu nuturkeun.
Nah, taat ke arah ke Nabi Muhammad. Nah, berbarengan di jama-jama mukmin. Sedih ta. Maksud Allah, apatat mauna ayyuminu lakum am yu'minu lakum. Ari anjeun miharep meni kokomuan teuing marane teh miharep teh supaya orang-orang Yahudi teh iman kamara kamarane. Waqad kana parikum minhum yasmauna kalam Allah summa yuharrifunahu. Jeung teman padahal teh segolongan maranane teh geus ngadengi kalam Allah. Maksudnya kalam Allah ka Musa geus ngadangu teh maranehna teh. Ya. Maranehna teh geus ngadangu kalam Allah ka Musa teh. Pan waktu di Tur Sina teh aya 70 urang anu dibawa ku Musa supaya nyaksian teh. Musa narima wahyu teh. Ya. Nyaksian sok sanajan maranehna keukeuh hayang ningali. Hayang ningali Allah na mata kiapan aya waid qultum ya Musa lan nu'min alaka hatta narallaha jahrah. Jeung ingat nalika maraneh nyarita ka Musa, ya Musa kami moal iman ka maneh ka maraneh ka maneh lamun kaula can ningali Allah bung teulekan mangitu moal iman ya rata. Jadi 70 orang eta teh dibawa. Nah terus we turun we gomam awan nah, di tipi warang we sarujud Bani Israel teh nilu sarujud nalika Nabi Musa narima wahyu ti Allah maranen teh ngadengi ta ngadengi jelas geus kitu teh turun maranehna teh arasup jeung kaum nadei bareng ngomong we dibulak-balik membulak-balikan fakta anu halal jadi haram, anu haram jadi halal, anu hak jadi batil, anu batil jadi hak. Tah kalakuan Bani Israel teh kitu patut. Eta kalakuan Bani Israel nya ngarobah-robah summa yuharifuna min ba'di ma qalu wa hum ya'lam. Kaya dijelaskeun dina waktos anu salajengna. Patalis sarang kalakuan maranena jadi tekudu miharaplah tekudu kokomuan namcek bahasa Sunda mah tekudu kokomuan teuing miharep maranena supaya iman sementara maranena manehna mangs apal sabenerna mah da kitu teh sok ngalanggar jadi hatena diteaskeun ku Allah ya diteaskeun ku Allah subhanahu wa taala taye teh. Ya, orang bisa ditanamkan orang teh sebagai anggota Persis kan itu kudu kumaha ya sikap orang teh. Ya, supaya hati orang teh henteu teu aswae gitulah. Jama lamun sakali we teu ngaji. Ya, dua kali teu ngaji ka dinuna teh haromeame teh tangis teu asa tehna. Tapi nu sok ngaji eureun sakali asa ngarasa kurang. Lemah asa ngarasa kurang aya nu kurang itu ku kamari mah asa dosa teu ngaji aduh meni lebar gitu aya lebar ya mah teu lebar-lebar acang naon teu asa teh mataknya teu kudu emutan batur urang maksud teh ka diri urang mah lah keun we batur mah ka diri urang ulah seperti kitu ya ulah seperti kitu. Hadirin yang wata iman rahimakumullah taetan tiasa didugikeun dina danget ayeuna patali sareng sifat-sifat Bani Israel, perilaku-perilaku Bani Israel anu senantiasa ngalanggar karena perjanjian hate maranehna diteaskeun hate maranehna nanti teas teu bisa narima hidayah da teu pernah tobat. Mudah-mudahan atuh urang sadaya ditebihkeun dina sifat-sifat Bani Israel. Orang senantiasa jadi umat Nabi Muhammad anu senantiasa setia ngalaksanakeun parentah-parentahna serta setia pikeun ngalakukeun nanti contoh-contoh anu parantos disunnahkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapunten milih aya paparan nu kirang kahartos penjelasan anu kirang jelas tangtos etama kakirangan singkuring salaku manusa langkung nama laras nama ti Allah subhanahu wa ta'ala dipungkas wae aku luku lihada wastagfirullah li walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sini terus. Atau mudah-mudahan ada teman-teman yang sekarang ini, teman-teman sekarang ini.